jadi baraha. 70 we ce. Ya Allah mending mahal amat teh pira aja ke pasar eta teh. 5.000 deh. Ini ulah 5.000 teh kan tuh ce. Kumaha arek mah. Ya dah kumaha ce we lah. Deal ya 5.000 nya. Ya cekarlah euceun dengan dompet cekarlah. Cekarlah. Mana ieu dompet teh pabrik cing tiung deh mang nya kedapnya. Duh kedapnya dengan dompet aja heula ye. Di mananya dompetnya? Pohon deun. Kedap. Ada dompet teh. Kedap sugan di dieu. Kedapnya. Hese itu tuh. Ceklan. Ini ceklannya. Ini ceklan ieu. Nah, ceklan nya. Mananya? Oh iya ta dompet ece teh. Ieu baraha bieu baraha? 25 ce. 5.000. 2.000 mana? Aja kumaha tuh. Polanya sakilo bana ai ieu mayar kur goceng. Ah, pangaris. Ya. Duh tukang ojek teh keur mah duit sakieu-kieuna di ieu teh. Alah. Lapar euy. Coba duit ieu teh. Arek nengan usaha. Usaha naon atuh? Pengalaman saukur mulung. Aing mah. Aing pusing. Anjing. Dompet ya. Alhamdulillah, kuting aing gaisian. Bikin going ke warung Duh, anjing hese di. Anjing bikin ke warung lumayan ya. Astagfirullahaladzim ya pokek, bo ambo. Kadang coba pokek kadang. Kopi. Mana nya dompetnya? Santai. Jadi asuban. Cuma isina kata teh hungkul eta teh jeung kakak salaki eueuh belayar. Nyata si Ucu kenaonnya buat ahli yang lainnya. Bingung? Tah gitu tah loba teh tong si motor jadi minggir. Bilang sih ce, separuh sih itu pokoknya di pas ngantai. Aduh, saya mah bagus teh. Oh, Ucu pusing. Ieu dompet Ucu leungit. Oh, kalengitan dompet. Emang dompetnya geus kumaha ce? Eta ning dompet emak nu kos macan. Oh, nu aya hapuran lain mah dompetna. Lain hapur, tapi bento, nyote, tah kos kita bento teh tah. Lain bentong meureun mah. Totolan, kos macan gitu. Ari kitu mah apa atuh ce? Nu kos kieu lain dompetna. Tah eta pisan dompet Ucu teh. Dikeun paling sugan manehnya. Lain, coba tinggal apa dompetna bisa yang leungit. Kedeng kurang cek kelanya Ucunya. Ke. Aja diheran kieu ieu teh. Hadina salembar duit mana jadi loba ieu teh. Oh, eta mah haja ce. Hari tadi orang manggil dompet, teu dibere persenan. Gara-gara we receh, mangkana bieu ku urang gitu beresna ka warung. Urang nama nyaho karena duit teh. Hejo rasa ate. Dasar.